Hanya yang makakota si gabatur sekolah laluhur. Nung kumadi dah kolap di ima nung babantu makaya. Hanya ditejaguna mah hampir rata kabe makaya. Orang cuma kaya mati mana jang madang jang kahayang. Produking muli GL pro hiji awang teh dileuweung palingnya ti mana. Pikeun kalangan milenial, hamu birek deui ka fiksi Aunu Rofiq. Sapopoena ngulik videografi, sakapeung nyanyi jeung nyieun sketsa ke media sosial. Fiksi konsisten kana konten basa Sunda. Sanajan lahir di pasisian, tapi katapisna bisa mapakan urang kota. Akun YouTube-na geus leuwih ti 1 juta subscribers. Instagramna dituturkeun ku 265.000, TikTokna 400 ribuan. Fiksi teh urang Majalengka, lahir di Gulampeng, Gunung Ciremay. Waktu ngumbara di Bandung, fiksi gonta-ganti heula pacabakan, nepi ka antukna ngulik audio visual. Anugerah basa Indung dina media digital tahun ieu nu kahiji bakal dihaturkeun ka fiksi Aunu Rofiq. Nugas nembongkeun ka keyeng ngajembarkeun basa Sunda keur kalangan milenial. Mang, nah mundur. Percuma maju ge, nunggus maju masuk poho ka babaturan. Urang mundur lalaunan urang sadang urang saha mandi teang saat maneh sedih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, abdi fiksi bade ngahaturkeun nuhun ka sadayana anu parantos ngarojong. Saleresna mah abdi isin pisan nampi ieu anugerah teh margi tangtos seueur nu langkung payus batan abdi. Rumaos konten-konten nu didamel ku abdi sapara kanca eta teu acan nyunda pisan. Masih seueur keneh anu kedah dibebenah, ku kituna diantos pisan bimbingan ti sadayana. Mudah-mudahan ieu anugerah janten motivasi khususna kanggo simkuring, umumna kanggo kaum milenial satatar Sunda, supados langkung serius deui ngamekarkeun basa Sunda di dunia digital. Sakitu nu kapihatur, hatur nuhun ka sadayana. Hurip Sunda. Nya hilap hiji deui. Abdi hilap, abdi bade pupeujeuh ka barudak-barudak wara nya, kanggo barudak wara, omat ulah era ngomong make bahasa Sunda nya. Era mah lamun maneh make baju batik ka ondangan, tek teh bajuna sarua jeung taplak meja parasmanan. Tah eta karek era. Kamana wae nya, ya kitulah pokona mah. Urip Sunda. Ngajadi bineka tunggal ika.